Yang akan kemanggadung ke warga masyarakat Kecamatan Wadok di Bapak Ketua PKBN. PKBN peringatan Hari Besar Nasional. Ya. Tergarare jaringan. Sarang kapal
kendaraan jadi panglepur karena kolbu pangobrak karena mana? Yoi. Utami kapan pakar tua PHBN? Hehehe. Nuhun. Kembali saweran nak di Amemen katampi itu deh. Bos tenda nyai anjir nantinya. Dan bilang bunyok. Alah, urang ka Jogja dan bapak ka mana? Oh, teh aman ka itu. Juragan anom be urang teh ayo ayo. Gedong dhuwur kali sambung pakulingan yampir gati pepetetan kang samyang rak Aminya murah paling bi lan jeruk manis. Pun asmanya serang dawala maksak pada milarian Raden Gatot Kaca lan Semar pada daya Gatot Kaca diancam pati kutip pati Arjuna Ari Semar pada daya lebih tampil bilang tanpa gerana maksak pada tanah saku Semar pada daya tuna lampai Kaca rios di marga sopana marga jalan sopan ala spring gading ancal ya ayah letan kot muda denawa nyata di negara ujung maruta maksa pada ngiring sembara adu jago di negara nirtada ya pak dina cadas anu ngampar dah pukuh ayah pimpinan anak ngaguruh wir lamak jalan ya dina kene pun nyatane ben thank you.
pamentah kumpul sakabeh. Yah, kumpul kabeh. Urang lumampah nyatana ka nagara til tanah hanai. Sabab akan nyeta kata jiku putri. Akan hayang milu sembara di nagara kita hada nyeta nagara. Anu keur ngayakeun sembara labar kabeh. Kumpul kabeh. Tidak kuat cara mengampar baik. Yang wayah kirah kesadayan iya, dugi ka edik-edik masyarakat kenyapatan wadau haa wilu jeng tepang sarang deden deden kirayana hehehe Kang Mehmet Supi iya bos dena sarang bos son iya Kang Eka Ayah. Ayah. Bapak datang. Ayah. Padahal hadiah teh Kang Ayah geuneuh atuh ya. Alah raja urang euy ke kapalai ka hiji wanoja. Mun wajar. Kabeneran keur aya sembar adu jago di teh euy. Nya aya kasempetan. Sajabana ti raja urang hayang sembar teh ku geus sugan we dengan jodoh urang wadau. Hubungan maka bapak datang weh. Kayaknya orang mau mahakin ya. Bapakku suka jadi. Orang tepangan. Bapakku suka pura ayahnya. Bapakku cisurat. Alhamdulillah. Bapakku cari jadi ayah. Alhamdulillah hujan tepat. Dulur-dulur akan di para rangung nonton. Nuhun ngeriung di dinya. Wicalan sing para rajang nya. Anu dacan kenging jodoh sing para rajang. Seniman seniwati sing para rajang sadayana amin. Dekaul helai. Oh, kayaknya. Sana malu. Sana nganya. Bapakku cisurat anu sok ngeunaan surat. Bapakku wadau anu aya. Bapakku suka jadi anu suka oh. Kadarieu dulur-dulur.
tahu bulat digoreng dadakan, kena 500-an digoreng dinakasel, tahu Sumedang, tahu Sumedang, kena kedingan tahu Sumedang, tahu tahu Sumedang. Hobat,
Oh, dihormat. Hormat. Hormat deui lelo. Oh, dibere opat. Kopi rokok. Oh, diucing. Aduh, belum banyak ini diucing aduh. Banyak hasil pasang di wakil. Ini dia lagi goblok dari amok, kan? Kambing. Wale, kambing. Sate kambing. Kambing. Mana hal, hanghol. Nah, hanghol. Nyahul, aduh, ring ada hal kohol, mau beli buset. Hanghol. Oh, nggak ada jengkol. Jadi orang ni kalau hihihi, nak hihihi. Oh, juga ditinggi tinggi. Nasi mamam. Kalau hihihi tu hul, hu, hu, hu. Oh, darah dingin. Kadar jengkolnya sebara kilo sih teh. Hah? 10 kilo. Oh, 10 kilo. Oh, ya heueuh 10 kilo mah teu darah tinggi. Bogoh jeung sate kambing sih teh. Jadi mah. Hah? Sirup sorangan we di imah. Merangan. Nah, ke mana pamajikan mana? Habul. Nah, habul. Oh, ku batu. Habul. Oh, kabur. Nah, hama ke kabur. Pengulang tu bisa gitu. Nah, on. Bisa ngungkat mana? Ya, ini gelo. Ya, ini jadi. Kamu juga nelayan di pulau Gerung, buat bisa di pelaku. Apa kita lagi? Kita tidak kita. Babu, babu siapa ini? Aikam itu halal. Oh, jadi pemandikan teh kamu? Oh, kan biasa orang teh. Jangan gitu, membukakan orang tertipu. Oh, masalah lah, sudah gitu. Oh, cucu. Hari ke setrum? Jadi gitu. Oh, jadi mereka? Ngapain? Jangan cuma bisa dikenyingi lemer. Cepat. Dulu iku mah. Nyeri hati ku majikan nanti. Oh, nyeri hati ku majikan. Udah mau ulang masyarakat ini genuk kali. Naon ku patah. Minta lomo palomo. Hampura we, hampura. Hampura we aku ya. Sibuk. Benda te apal aku sibuk nabuh wae urang teh euy. Urang edek ka ditu. Katir tadahana. Katir tadahana. Urang milu ieu milu Saemara raja urang teh mika palae ka putri dikeur Saemara ke. Nya gelis orang gak man banget nya. Cok, hei Wilu. Tapi orang gak bergeri-geri. Mandering kemi. Wilu. Wayan, awe atus di tempat tu. Sagawe gak awe atus ya tu. Maksakan atus di pembantu tu. Mah-mah kenteng, nanti sini.
atawa ngumbah parahu sih teh. Uras jati gede, naro ya beban tuh. Nah, kenang sih teh jam di ngareng kernek woi sakitu kenangan berebet gitu sih teh sing ninja kana kenang ninja kana kenang jo seuri senang jadi masjid gitu wah itu ye ari huntu di behelari Juli kemana wae jadi Juli? Oh, ngajar sholat ke Baruda. Tanya ke goblok, aing mah hayu urang ini karena garan Tirta Dahana. Nya eta dipercatkan ku Bapak Kiai, abdi teh ku Bapak DKM kudu ngajarkeun sholat ka Baruda. Duh, eta. Sabab aina Baruda teh kadang-kadang geus ninggalkeun sholat, sabab loba nya oh HP main udah sok pagadenya ku. Itu ciri ning agama Islam teh kurang teh kudu ngalaksanakeun sholat sabab jeung Bapak Kiai as-sholatu imaduddin. Oh nyaho teu aing sok ngadenget dikeh is imaduddin. Iya. Imaduddin. Oh ngadenge aing is imaduddin. Iman lain imam itu. Imaduddin. Oh ngadenge is jauh-jauh kali imah kontrakan jauh-jauh atuh imah dudin tokor ikut agama, mama bisa murtad sih teh aing ngadenge asyolah tuh imah dudin coba nyebut ngomong imah can angus imah dudin si buddha gak bina-bina ceng siap dibacok siapa ini dibacok siapa aduh, udah setting adamanya. Hehehe, baru kanan. Oh, karena mikocok lagi, goblok. Kadang-kadang kurang kali aina, kadang kalau oke, kesinggalkan karena sholat sedang dengan sholat teh. Ah, sholat tuh imadudin, sholat teh pihaknya agama. Oh, katanya aina tetap sholat teh. Is, tiap agama, kadek. Oh, nyaho, tiap agama. Jauh-jauh karena tiap listrik. Pihang agama pengadengnya pihang agama pengadengnya yang pihang agama tak kasebut nanti pandu aing sing sajal mah anu ngadegkeun sholat berarti mana ngadegkeun agamana tapi lamun jalma geus tara sholat berarti eta teh ngaruntukeun kana agamana pribadina tak eta pandu aing kewajiban ke diri pribadi ayah kewajiban terumum kasepurna teh fardu kifayah oh ngadenge kifayah oh nyaho istri Udin kifayah ampun aing mik aral musim pusingkeun goblok sih teh oh mencret aing misi goblok sih teh Pusingkan. Oh, adik kan itu, itu kau adik kan itu. Jadi dia mahal itu, astagfirullahaladzim. Siap pusingkan. Oh, sabios, sabios. Coba itu. Tak ada, tak kasih buka, tak patut itu. Seperti air yang ngurus mayit. Eta tak patut itu, ya.
di mana itu mau teh buru-buru sebab ceuk keterangan agama aya perkara anu naon anu lulusan teh pagawean setan ngan aya anu kudu diburu-buru nyaeta opat hiji di mana budak geus meunang jodohna kalayan geus balik buru-buru kawinkeun di mana geus datang waktu sholat ada di masjid buru-buru sholat anu katil di mana urang boga hutang geus aya rezekina buru-buru bayar anu kaopatna di mana-mana aya warga urang anu maot buru-buru kuburkeun sabab kasebutna patu kipayahnya ya ho kipayah ieu jang geus di deui kuring deui sia ka mana karepot kipayah ya ho sia goblok ya tah urus heula eta si mayit teh mimiti eta teh diukur sabaraha panjangna iya kurapia atawa kurokrak siapa bisi eta si mayit teh lamun pondok teh kuburan kira kukur diparekoskeun iya karunya komo diacungkeun cingirna mah ka luhur piraku cing boga prika manusiaan yaha oh nyaho yes diukur heula ukur heula diukur heula lain dicukur diukur ya tapi na bende kok agama teh mun butak bisa ke agama teh sia nu budak dong awak teh oh tetes di mana sih teh ayo urang ini urang kana gratis dana menit teu ngajak menit teu nyampur aing kas pasya heula jeung minum budak. Iya ini budak sih. Hei ini poin nak ulang ini kasir tadahana. Ini kira-kira. Oh, tas jaga. Biasa lah. Diukur hela. Diukur hela. Eta si mayit teh sabara. Oh, dagang eta biasa we, dagang anu makanan non kimia. Siapa air tay anjuran di pemerintah kurang ulah lupa tinggal ada hal kalah makanan kalah siapa betul ngandung zat kimia ngandung obat bakal rusak karena organ tubuh kurang mending dahar mah anu non kimia seperti makanan anu kampung bulu sampe anu alami bulu besu bulu hui sepan sampe sepan hui malahan sampo oge lamun kurang bisa diolah mah bakal ngeuna da urang teh kieu teh ahli ngin papai sampo eta teu nanyakeun aing mah goblok ih papai sampo sampo didagangkeun manehna diukur heula si mayit teh diukur heula sabaraha panjangna nya gampang atuhnya papai sampo ukuran besok nian siapa pai siapa di sini belum ukur hela ya sampai teh mimiti ya dengek ke ukur hela eta si mayit kurokrak atau kurang pian tangis benar ukuranan si mayit teh ini tak kebon ala sampai nah terus dicabut, terus dikerik, kutung-tung bedok, dibawa ke kresek. Dibersih bawa ke iman, dan sampel ke sana kresek, dibawa ke iman, ke sedikam nepi ke iman. Eta sampel, teh. Tuloy di Madian. Mayit teh di Madian. Sing bersih make sapu, make sesengitan. Nah, kok no, dina lobang-lobangna teh dina paliangan teh buru-buru bersihan bisi ka buru bau. Nah, geus bersih eta si mayit di mandian make sabun, tuluy eta si mayit teh di parut. Parut. Mun dia aya mayit di parut goblok. Awas ti dituna di parut. Geus diparut digalohkeun dina baskom make gula peureuh make minyak amor supaya seungit
tah geus digalok ka di sintana kena bas ka minyak seungit jeung jeung gula beureum tur eta sampeu teh dibungkus ku boe bungkus ku boe ya ade tali pocongna bisi salah bisi ngajung curiga tah ulah tidak beuheuh karunya bisi eungapeun. Tah geus dibungkus ku poe, geus bungkus poe kalian make minyak parfum baheula mah air mata duyung geuning nya mah ciri khasna kamper. Geus dibungkus ku poe, eta si bae teh tuluy diseupan. Diseupan, mugi sama dina presto anjir. Mun aya mayit diseupan bebong. Awas dituna mutan isi. Sing asa kamu bisa madina presto. Beh tereh hipu. Tak kira-kira geus asa. Si eta papa isa beunes setengah jam presto teh tuluy dijahit geus dijahit di salat. Di salat lagi. Maya goblok aya papa isa beun di salatan anjing. Disolatan mun bisa manu nyolatan teh kula wargana utama hidung atawa anak nganakeun anak anu soleh kudu nyolatan bapak atawa ibunya ya tangis disolatan geus disolatan ya malah sameme disolatan mah alusna teh ditanyakeun heula ieu mayit teh teu boga hutang. Bisi dah sok asak hok adami arjil madu sok saling injim saling eclo bisi boka hutan boka tukang kredit boka leasing jadi kembali mata boka hutan boka hutan makulah wargana ditanggung makulah wargana tak nges gitu karek disolatan beres disolatan taikin karena pasaran dibawa ke kuburan nges nepi ke kuburan dibagikan karena bagian. Manya goblok kaya mayit direcah. Ih, anu bekieun. Anu bekieun. Teu bekieun mah tong dibere. Ih, ieu bekieun goblok. Hiji lieur kabodohan budakna goblok. Tah, bekieun anu bekieun. Tah kade cangkangna ulah ka mana kare. Karena kere sekunde wadahan jaga kebersihan sabab kebersihan teh nyata sebagian dari iman Sulaiman. Dari iman goblok jeung iman Sulaiman. Tah geus kira-kira eta bungkus kana kere sekeun dikumpul teh geus ngumpul eta si wadah atawa urut papai sampeut teh bungkusna tuluy ditelekina. Telekina. Ditelekina anjing mah ya bungkus eta ditelekina anjing tah itu ditelekina nya itu oh geus geus ini di eta mah ditahlilan mah hapoe bae henteu bid'ah henteu pencetayan pek aja teu nanyakeun goblok teu penting ini ayo ka ditu ih tanggal 40 poe karek dibayasi. Anjing. Ih, ulah jadi teh urang bakal maut. Bakal maut, urang teh bakal maut. Ih, anjing. Amun si doakeun maot teh mudah-mudahan ditampi iman Islamna, dicang diparangkeun alam kuburna, dihapunteun dosana oge basa nikmat munggu alus bae. Anjing. Tah ke amin gitu. Ini sih, aing bisa stres blok dia. Bisa stres sih, ini. Oh, baik baik, tahlilan medina naon. Aduh, bukan nabi bareng yang ngeblong sih, teh. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Teu karasa eta beduk geus disadar deui. Geus ada lohor. Aing ngeujeuh disangka sora beduk goblong sih, teh. Pejangkeun ka pacamat eta toa masjid teh siga geus tobros. Sabab bau jengkol karena irung aing. Coba sidik aing punya.
Ini siang ini. Alhamdulillah pada lahor, geus dina poe teh lahor abi. Ini siang ini. Musing geus musingan. Ini. Pulangnya anak kamu lah.
Dadar polisi berantem ya. Bangga antosa. Sekedap bisa marah dina dinten ka genep urang kawin. Hege. Kebon serek, kebon eri tangkang di barang ketang dunungan muni gawe repeh rapi timbulan kasalametan dunungan. Jadi pak